Tah lamun ngagoeng kieu berarti ieu teh kualitasna teu kuateun ya. Bisa di Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing, wilujeng siang, wilujeng sore, sareng wilujeng wengi kasadayana wae anu parantos nonton video SCP dokumenter. Nah, anu bade disampaikan ku si abdi ayeuna nyaeta bilih aya penonton anu ngaraos katinggal gambar teh asa raga purik jeung siga kumanya pokokna mah ngagiribik seperti itu teu jelas gambar tanya. Di video nu ayeuna ku abdi masihan tutorialna kangge ninggal video SCP dokumenter supaya katingalna langkung jelas jernih jeung teu nyeri soca. Langsung saja ke tutorialna. Contohan dina video anu ieu ya, misalkan anu SCP dokumenter contohnya seperti kia, misalkan ditonton tadinya ya duda Araban. Nah misalkan seperti kia awang gedekeun supados katinggalana langkung sae kila sorana yang alitan heula ya. Tah ieu katinggalna rada buriknya, rada poek. Pami parantos kieu di toel saalit aya pengaturan di dinya di juru. Tah langsung diklik, tah di dia kualitas videona ieu mung 480p ya, jadi kualitas dia rendah. Carana teh klik ieu kualitasna, nah di dia aya tulisan lanjutan, diklik di lanjutanana. Tah di dia aya pilihanana mulai di hiji 144, 240, 360, 480, 720, 1080, 1000, 1440, jeung 2160 ya. Ieu nu leuwih ageng. Tah supados katinggalan leuwih sae, tapi ieu tergantung kana HP na deui nya. Nu ayeuna kan 480 ieu kurang jelas. Jadi diklik sakuatna HP, dicobaan heula dina 720. Tepanlah 720. Nah geus rada saya lumayan ya, tapi ia bisa ditingkatkeun deui. Carana siga tadi kualitasna taekeun deui kana 1080 atau 1080. Ditingali heula. Tah geus aya ngarijet kieu katingali gambarna, katingali langkung jernih nya. Lamun hayang leuwih jernih deui taekeun deui nya. Ini 1080 taekeun ka 1440. Lamun sinyalna sareng HP na kuateun ieu tiasa jalan normal. Nah alhamdulillah tuh katinggal teh ayeuna mah leuwih bening, leuwih cekas, leuwih jernih pokokna namanya. Jadi si ieu na teh nya si naon nya pokokna mah katingali detail. Tah lamun ngagoeng kieu berarti ieu teh kualitasna teu kuateun ya. Bisa dina HP-na, bisa dina sinyalna. Tapi leumpang deui nya berarti kuateun keneh ieu ya. Ngan aya ngarijep. Ieu teh hiji 44 nya. Bisi hayang leuwih alus ditaekeun deui ka dieu nya 2160. Kuateun teh nya 2120. Ieu teh geus 4K nya, 4K. Nu tadi 2K ieu 4K. Tadi 8080 teh HD. Nah alhamdulillah geuning kuateun keneh nya. Tah jadi dina dipulkeun kieu mah katingalina teh leuwih jernih, leuwih mantap pokona namanya. Tingali nah dia kuateun berarti di kualitas 2160p ya. Kage kecepatan mah hiji wae nya seperti biasa. Tapi siga kieu teh ya, ieu teh masalah dina sinyalna kurang kuateun tuh, jadi aya ngagoeng heula nya. Namun hayang lancar mah nya diturunkeun di kualitasna tina 2160 ka hiji 440 nya atau 2K. Nah seperti eta. Nah dulu anu aya di lembur
barayaan we di kota seperti eta carana supaya nonton video SCP dokumenter bisa lebih jernih katingalnya pokoknya mah lumayan lah lumayan rada halus gitu kayaknya kan lamun masalah sorana eta sok aya nu ngabrebeknya ngabrebek eta mah si abrina salah videona sakateuing kana speaker hatur nuhun anu parados nonton video SCP dokumenter sareng hampura man sakitu ayana terbiasa dilebih-lebih sareng mudah-mudahan kayak di tahun payun lamun urang aya yuswa sareng tiasa pendak deui dina acara-acara anu penting kangge dokumentasi insyaallah SCP dokumenter lamun aya pamangan lamun tiasa jeung lamun aya yuswa sadaya awang video deui supaya aya kenang-kenangan kangge urang sadaya mung sakitu anu kapihatur nuhun pisan kasadayana sareng hampura kasadayana tina kakurangan sareng kalepatan dina video SCP dokumenter. Mudah-mudahan salarehat sadayana panjang yuswa sareng digampilkeun rezekina sareng desa pendak sareng SCP dokumenter. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.